Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Kak kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Pusaka kujang ti gunung wayang. Yasana Ki Masram. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Dah, ayo tuh. Urang indit bae ayeuna. Ceuk Kartawijaya deui. Bari terus leumpang ti heula kawetankeun. Dituturkeun ku Perbawa jeung Jarot. Tiluanana mur kawetan. Maksudna rek neangan barasanca. Tapi nu ditujuna kawetan ka jurusan Santana. Ah, dui kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Waktu terus nyerelek. Undur berang datang peuting. Berang baganti ku peuting. Kitu we. Saterusna. Ngan ku urang mah teu karasa. Tina ku betahna hirup di alam dunya. Nyaho-nyaho umur ngolotan. Awak robah ganti rupa. Pipi pengker jadi kenyod. Huntu beres jadi ompong. Buk hideung jadi bodas. Pertanda hirup teh tereh nepi. Kana disna. Mata gancang-gancang urang pertobat. Sumujud ka Yang Agung, nyembah ka Pangeran anu kawasa. Jalankeun parentahna, jauhkeun jeung tinggalkeun sagala perkara nu dilarangna. Lamun urang teu buru-buru sadar, tinang tu, hirup cilaka dunya akhirat. Mun ngagugu kasenangan hirup mah, memang urang hese elingna. Komo mun hirup bari senang jadi jelema beunghar coklat we poho kana kawajiban nu dilulugukeun teh ngan kasenangan jeung hawa dunya. Nyerekna umur ngolotan oge henteu karasa. Rarasaan mah moal paeh rek terus hirup we 1000 taun deui. Waktu teh kudu bener-bener digunakeun keur kapentingan hirup nu sampurna. Dina harti sampurna di dunya katut akhirat. Urang hirup ngan sakali tur geus ditangtukeun dilana. Jadi lamun urang teu sadar. Be lebar temen moal boga bekal keur akhiratna. Seperti halna kaayaan diri Masito.
Cicingna di akitar midi teh geus aya 2 bulan lilana. Dina waktu nu sakitu teh kumasito digunakeun bener-bener. Unggal poe teu elat ngajalankeun kawajiban nu 5 waktu. Mun dina waktu salse dipake nyar ilmu panemu. Mulungan pangarti ti akitar midi. Dilekeunan jeung getol mah ngajalankeunana teu wudu oge aya hasilna. Arita masitoh geus lain masitoh baheula. Ayeuna geus robah jadi wanita anu perkasa dina pangarti. Ngabela diri kaitung geus masagi. Dina hal agama kasebut geus luhur. Bubuhan ku akitar midi terus dipeuseuh unggal poe taya elatna dibere pangajaran. Dina poe harita oge dihareupeun saung akitar midi katempo masitoh keur latihan jeung nu jadi guruna. Tisu keneh nepi ka beurang can eureun-eureun nepi ka masitoh luut leet kesang. Heat. Masitoh luncat nyerang ka akitar midi. Gerakanna cepet lir kilat. Lat. Akitar midi dongko. Sakilat ngarawe leungeun masitoh maksudna mah rek terus dikonci. Tapi masitoh kesit nerejel. Malik. Bari leungeuna dipake nanggeuh akitar midi. Heat. Juralit. Masitoh ngajuralit. Sedeng sukuna ngabobuk kana beuteung akitar midi. Duk. Mangkeung. Akitar midi terus undur bari pok ngomong. Ah, halus nih, halus, halus. Dah, gitu. Lamun nyerang musuh teh. Geus, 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 geus. Cukup, cukup nih. Aduh, punten we aki. Abdi kumaha wantun lancang. Kasalira aki. Cek masih itu rengkuh hormat. Hehehehe. Tuna naon, nyai. Geus kuduna. Ari latihan mah kudu bener-bener. Oh, sanajan ka guru. Ari bisa nenggal mah toh asa-asa. Alus tah kitu teh. Tandana nyai geus bisa nembongkeun hasil latihan. Bunga aki mah nempona oge. Oh, sawalikna. Mun nyai anger we, eueuh majuna. Ah, aki teh ngarasa hanjakal. Cek akitar midi bari neuteup ka masito. Sumuhun atur nuhun ki. Cek masito. Dah. Ayeuna nyai teh geus bisa namatkeun pangajaran anu dibikeun ku aki. Hartina teh geus bisa narima sagala ilmu jeung pangabisa aki. Geus kaitung cukup nyai. Keur ngabela diri mah. Sakitu oge ayeuna mah aki teh bunga cik akitar midi. Mugi-mugi we atuh ki sagala rupi anu dipasihkeun ku aki teh tiasa aya mangpaatna ka diri abdi. Cik masih toh bari gekwe diuk kana pun tanggal kai. Oh, tangtu nyai bakal aya mangpaatna asal nyai we bener-bener ngagunakeunana. Asal ku nyai ulah digunakeun keur kapentingan nyai pribadi. Sabab ari ilmu mah keur nulung kanu butuh, keur nalang kanu susah. Ilmu lain keur kapentingan diri pribadi, tapi keur kapentingan umum. Ilmu teh kudu diamalkeun. Ulah dikekep wae ku sorangan. Sumuhun kahartos ki. Cek masih itu. Beterus ngahuleng. Hate ngarak kacak. Dadak-dadakan manehna. Ingat kanu jadi anak. Ingat kana kanyerian. Jeng dendam. Kamusuh-musuh na. Atau berbeiwe cipanona ngalemereh. Terus murubut nyak celakan. Masuhan. Kana dua pipina. Atau nempu masih itu gitu teh. Akitar midi gogo deg heranen. Tayap ngadeukeutan. Terus neuteup semu nuwatireun pisan. Ok we nanya. Har, kunaon ieu teh beceurik?
aki. Abis tebet, emot wae kapun anak. Nutus sakit tu kalamian anak dikantunkan ku abdi. Tuh mulai hari wah, mari pun anak teh, bolon kene. Sarang pun anak teh, nyimpen pusaka di ramana. Ya tentang tos, kana diincer-incer. Di ala jiwa anakku pada durjana. Ki, kumaha tuh nasib pun anak aja nate. Nah masih kena hirup, atau nabi tos saya dikirna. Dibinasakan kepada durjana. Tembal masih itu, bari nyusutan Cipanon, kutung-tung baju. Ari nurutkan rasa akimah. Santana teh salamet. Ngan memang, mun diancam, kubahaya teh amah. Nya, sabab ayana teh, kerpada ngabberiku jelema-jelema, numi karep kana pujangku sakatea. Cik aki Tarmidi, bari ngariutkan halisna. Ki, awak tak setengah tu ki. Dabi tak segaduh di turunan. Mumpun anak jihijina. Sedang akhirnya tenu juri ancam jiwana. Tobat Gusti. Mugi Gusti nang tayungan kapun anak. Tuh aki, kumaha tu abdi teki. Cik masih toh deui. Oh, sabar tuh Nyai, sabar. Ulah pondok ting pangharepan. Geus, ulah ciri kitu nya kuci panon. Cik aki Tarmidi ngalelemu masih toh. Atuh masih toh eureun cerikna. Ret tanggah neuteup ka aki Tarmidi. Hatena tetep manghariwangkeun kana kasalamatanna santana nu jadi anakna. Kusabab gitu, masih toh boga niat rek turun gunung neangan anakna. Atuh pokwe ngomong sejak minta idin tinu jadi guru. Aki, abdi teh tiasa ngantep pun anak. Mari abdi teh hariwang. Maklum, pun anak mah bolon kene. Sekarang jajan ay pengalaman nanaon. Jantan upami kawidian maku aki. Abdi teh. Ada turun gunung we. Sejamilarian pun anak. Sahada ya tuki. Nubade ngabela. Arsana abdi main dungna. Ngadengi pemaksudan masih toh gitu teh. Aki Tarmidi imutnya tujuan. Malah bunga we nu aya. Dumeh masih toh. Bener-bener nyaah ke anakna teh. Oh, Nyai terek turun gunung. Ya, pikir neangan anak Nyai bernya. Syukur. Syukur, weh. Aki mabungah, Nyai. Nyai, ayah maksud gitu, teh. Oh, satadi damaku aki au gerek dijurungkan. Ya, syukur, weh. Nyai, boga pikiran sorangan. Heh, pek. Aki ngidinan. Irah, Nyai rek turun gunung teh. Tembal aki Tarmidi bari unggut-unggutan. Kau yang memberi ayeuna we ki. Cek masih itu, semu bunga diidinan ku aki Tarmidi teh. Oh, nyatana naon ayeuna oge. Nuhun atuh aki. Cek masih itu, bari gabru gue ngarontok ka aki Tarmidi. Sakadapan dua anak silih tangkep. Kawas nukir nyacapkan helaka sono. Pek, atuh Nyai. Gera beberes helaka itu. Cek aki Tarmidi, bari ngalesotkan rangkulan anak. Berbat, weh, masih toh kajero. Terus meresan papakean anak. Lep. Ditilepan, terus dibuntel, dihijikan. Aki. Beremios ayinawe abdi teki. Cek masih itu, bari netep kaki Tarmidi. Oh, ke lah Nyai. Sameh ini teh, aki
rek mere wasiat heula. Lain pakarang, lain jimat. Da puguh akimah teu boga. Ieu mah ngan ukur papatah. Sakecap dua kecap. Kaitkeun dina ati. Cantelkeun dina hate. Simpen ku diri nyai keur bekal hirup. Guarin di mana perlu. Sugan jeung sugan bisa dipake padoman keur kahirupan diri nyai. Ayeuna nyai terek turun gunung, neangan nu jadi anak. Omat nyai, sing ati-ati, sing bisa ngajaga diri. Da nyai teh rek ngumbara. Rek campur jeung jalma-jalma loba. Jaga ucap jeung lampah. Ulah nepi ka kagoda ku sakaba-kaba. Ulah kabita ku omongan batur. Ulah kaolo ku harta banda. Samemeh ngayakeun tindakan kudu dipikir heula. Naha pihadeun atawa picilakaeun. Mun pihadeun nyepek, pek pilampah. Mun picilakaeun. Sanajan kumaha oge jauhan ulah dipilampah. Jeung kahade nyai sing bisa ngagunakeun ilmu nu jadi banda nyai ayeuna. Omat ulah agul adigung pedah nyai luhur ilmu. Hayo dipake keur kaunggulan diri. Kanu lemah nya campah. Kanu salah jol ngabinasa. Omat nyai. Nyai mah ulah rek kitu. Sabab kitu peta teh kacida pisan salahna. Nyai boga ilmu gunakeun keur kapentingan umum. Pake nulung kanu butuh. Pake nalang kanu susah. Kanu lemah ulah ngahina. Sumawona deuk ngabinasa mah. Mun nyaho aya nu salah, ulah terus disalahkeun. Heug dihukuman atawa dibinasa. Sabalikna ku nyai mah kudu gancang dibejaan. Tungtun kana jalan bebeneran. Sangkan sadar ninggalkeun pagawean salah. Ulah agul adigung pedah aing uyah kidul. Sing ingat ari jalma mah taya nu jago, taya nu sakti. Urang luhur ilmu loba pangabisa, tapi aya deui anu ngunggulan ka urang. Nu jago nu sakti mah anging pangeran. Jadi kade ulah asa aing teuing sabab engkena kudu meunang wawales. Kudu narima panyiksa tinu kawasa. Tah, urang mah kudu sieun ku eta nyai. Ngumbara ka kota sing hade tata carana. Kabatur kudu akur, kasasama kudu someah. Omo. Nu di kota mah jelema teh rata-rata jelema ngarti. Nyai kudu bisa dina pergaulan. Sing inget di kota mah loba gogodana. Loba rupa kajahatan. Jadi nyai teh sing bisa milihna. Pilih jalan pibenerin. Amalkeun ilmu panemu. Nepi kaka tembong mangpaatna. Katingali hasilna. Jeung kade, ulah babari kagelo ku pangolo. Jadi gota mah loba bejana, loba jelema durjana. Loba lalaki nu teu uyahan. Teu payana jeung nu geulis,
sok nyin peta tehade. Omongan mahnya amis, rek ngurus rek nyah, rek nyenangkeun. Tapi ari geus hasil maksudna mah, sok jul we. Ninggalkeun, teu ngareret deui ku sabeulah mata. Kade, kade nyai, kade. Kade sing ati-ati. Aki mah lainnya rek nyai hubungan jeung lalaki. Perkara jodoh mah sahanunya ho. Ngan kade ulah sologoto milih lalaki nu rada gelo. Bisi diri nyacilaka, nyaruksak. Awak leungit komaran. Aya deui nu kudu diinget ku nyai teh. Ya eta perkara maksud nyai rek neangan nu jadi anak. Dah dina perkara eta teh nyai tangtu rek males dendam. Kade, kade, kade. Ulah sologoto. Sabab musuh-musuh nyai teh lain jalma jore-jore. Tapi para jawara nu geus sohor kadigdayaan anak. Mun bisa mah. Kunyai teh elingan. Ya lamun baranehna keukeuh ngajak ribut mah. Daya halanganna. Gunakeun epa bisa nyai geur ngabela diri nyai. Tah sakitu nyai wasiat aki. Simpen dina ati sanubari, kaitkeun dina pikir nyai. Guar di mana perlu. Muga we aya guna keur diri nyai. Ceuk Aki Tarmidi namatkeun carita anak-anak. Di pepatahan kitu teh, masih toh meningali imba. Ceuk karasa cipanona murubut nyak celakan. Sedih, dumeh rek pisah jeung jelema nu sakitu belana. Ki, katampi pisan ki, pituah ti Aki. Paham daripada diwanggok pada manhirup. Mugi-mugi, we. Abdi tiasa jalan ke nana. Cik masih itu. Oh, pek, nyai. Ku Aki diduakin. Cik Aki Tarmidi. Manina oge teu wudu ngaragragan cipanon. Sarwa beratna rek pisah jeung masih itu, teh. Aki. Cek masih itu bari gabru gue ngarontok ke Aki Tarmidi. Sekedapan sumegeruk jerik dina dadana Aki Tarmidi. Nyakitu deui Aki Tarmidi. Sarua ngaragragkeun cipanon. Lalaunan leungeuna ngusapan buuk masih itu. Bari hate ngahelas. Nyai gelis. Geus nyai. Ulah rek jerik. Nyah ku cipanon nyai. Geus. Ceuk Aki Tarmidi bari nyengkatkeun deui awak masih itu. Aki. Abdi nyuhunkeun pidoana teu salira Aki. Ceuk masih itu bari nyuuh kana suku Aki Tarmidi. Geus kitu jung deui cengkat nangtung. Pek nyai. Ku Aki diduakeun ti kaanggangan. Muga nyai hasil dina pamaksudan. Kalawan tetep aya dina panang tayungan ti pangeran nu kawasa. Nuhun Aki. Mangga tuh kiri kantun. Ceuk masih toh neuteup. Terus malik. Kroyong turun kaburuan. Ku Aki Tarmidi dijayapkeun kaluar. Kakara oge nepi kana pager buruan. Reg masih toh ngaraneg. Terus ngaliuk di Aki Tarmidi. Pek nyai. Ulah lo banu dipikiran. Keun da Aki oge moal ngantep. Mun aya nanaon mah. Tangtu Aki oge nulungan. Ceuk Aki Tarmidi ngagedekeun hate masih toh. Atuh geus kitu mah. Masih toh ngalengkah deui. Cipanon mah terus murubut teureun-eureun.
mangga aki. Assalamualaikum. Cek Mas Ito, bari terus lempang kalembak, ninggalkan Aki Tarmidi. Kanca dangu sadayana. Jika catur di jalana, kira tengah poe Mas Ito geus datang ka saung urut imahna tea. Lila manehna ngajanteng di buruan. Kroyong ngarengkah, sup ka jero. Ret ngareretan sakurilingeunana. Tatela. Di jero imah teh geus parongpong kosong. Teuhna naon. Papakean anakna eueuh hiji-hiji acan. Ngan baju butut maneh nawe nu aya keneh teh. Nyampai dina galar di tengah imah. Koloyong ka tukang. Bolongor. Parabot dapur awut-awutan. Bilik marolongo. Koloyong di kahareup. Terus ka makam ampal jagat salakina. Mas Ito terus cingogo. Bari leungeuna ngusapan tutunggul kuburan. Kakang. Tersangka teh kakang. Gening nasib diri kula warga urang teh. Kakang jadi korban. Abi sangsara. Jadi anak oge duka di mana. Kakang. Santana teh meureun lunta. Nengan indung. Bahwa santana teh pinangih. Yang ketunggaraan. Oh kakak. Ayo nabi serik nahan anak. Kakak nganuakan. Sebaliknya kakak. Ku abdi diduakan. Moga kakak ditampi iman Islamna. Moga kakak ada di sisi pangeran. Gitu cek gerentes hati Mas Ito. Sedih. Perih pacampur jadi ngahiji. Jung Mas Ito cengkat, terus ngoloyong turun ke lebak. Bari dibarengan kupang harepan. Bisa panggih jeng nu jadi anak. Daweng, teneng, ludeng. Najan kudunyang harepan lawan, nuluhur ilmu na oge. Mas Ito degimir, tesieun. Kanca dangu sadayana, ari santana. Tisantas nangejat tibara sanca teh. Manehna terus we lempang tepuguh tujuan. Lempang estu nuturkeun indung suku teh enya. Berang peuting taya eureuna. Nepi ka akhirna tepi ka hiji leuweung nu kaayaranna geuman jeung poek. Rembat ku tatanggalan. Lamun ditempo tina kaayaranna mah tetela. Eta leuweung teh tara kasaba ku jelema. Nah ieu leuweung teh geuman-geuman teuing. Masuk aya jelema kitu ka dieu atawa tara. Ka mana atuh aing teh nyeuleumpang? Ka belah mana sangkan aing bisa gancang-gancang datang ka kampung. Nah di sabureun dieu teh eueuh. Kampung gitu. Loh, di mana tuh aing sare? Dari kudu dinobalaki mah. Ah, cen aya orai. Yang pasti aing di leuweung rupa kieu mah loba sato galak. Kitu cek gerentes hate santana.
berigek panhena diu kana pentakal kai. Cekarasa panon poe geus mengok kabelah kulon. Delila biji layung, kumaha biar pertanda harita geus rek manjing peuting. Panon poe oge geus arek asup ka satukangan gunung. Kurejat, santana cengkat terus wudu dina pancuran teu poho ari ngajalankeun kawajibanana mah. Beres salat magrib, santana neruskeun leumpang. Maksud rek neangan tempat keur sare nu sakira aman tina gangguan satogalak. Ret ka kenca, ret ka katuhu. Bari terus ngalengkah muru ka tonggo. Bre hareupeunana katempo aya guha poek merdong pikasieuneun. Sakedapan santana ngajanteng hareupeun liang guha. Hate aya niat rek asup ka jero. Sugan jeung sugan aman ka ayahnana. Aing di jero ieu guha tangtu aing teu bisa aman mah kaganggu ku sato, tapi naha di jero teh aman kumaha mun jadi sayang orang sanca. Yang nyaho ku aing rek diperiksa we heula kitu ceuk gerentas santana bari katayep we ngalengkah ka jero. Kakarege dua lengkah manehna ngaraneg sabab teu bisa leumpang bebas. Maklum poek teu katempo curuk-curuk acan. Ganjang kaluar deui bari ngarenghap leng ngahuleng kawas nu bingung nakeran. Tapi santana boga akal. Ganjang kujangna teh dicabut brai. Cahayana hibar nyaangan sakurilingeunana. Sup ka jero ayeuna mah henteu ngatog deuing. Sabab kacaangan ku cahaya kujang. Eta guha teh jero pisan. Geus dila leumpang oge. Santana can nepi kana tungtungna. Barang nempo kana pengkolan. Reg santana ngarandeg. Sabab digigireunana katempo aya cahaya tur kaayaan caang. Teu poek samodel di luar. Ketayap, ketayap. Santana nyamperkeun ka tempat nu caang. Kujangna oge selapkeun dina cangkengna. Abet caang di dieu mah. Aya lampu kitu. Aya jelemaan. Kulantaran penasaran. Santana terus ngadeukeutan, bari siap-siap waspada. Taringcing pageuh kancing, saringset pageuh iket. Ngajaga bisi datang bahaya nu ti diarep-arep. Kanca dangu, sabenerna eta cahaya teh lain cahaya lampu. Tapi cahaya nu kaluar tina hiji batu. Nu gedena sagede kaleci marmer. Herang kawas emas. Cek dongeng mah eta batu teh batu ajimat. Ting boga saha. Nu pasti mah nu bogana teh jelema sakti. Sigana wae nu bogana mah geus paeh. Da teu jauh tina eta batu teh aya rorongkong jelema. Jadi moal salah, eta teh rorongkong jelema nu asalna miboga eta batu. Ari hasiatna eta batu, nyaeta bisa ngubarah naon wae rupa panyakit. Jeung bisa digunakeun pakarang dina ngabela diri ngajaga kasalametan. Bareng santana nepok kitu teh, kebag gue manehna ngagebeg. Tenyangka, eta cahaya teh kaluar tina batu nu sakitu leutikna. Ret kana rorongkong, hate ngahelas. Terus we manehna babacaan. Na atuh, tekung sidilati harita, kadenge sora tanpa wujud. Weh, Andika, syukur. Datang ka dieu. Kula teh geus lila ngarep-ngarep ngadagoan. Ah, ieu batu teh boga kula. Tapi ayeuna kula geus hirup di alam nu beda. Jadi ieu batu teh rek diwariskeun
kajelema nu bener-bener bisa miara jeung ngagunakeunana jeung jalma keturunan pajajaran kanu teu nyumponan kadua sarat eta ieu batu moal bisa kapemilik kumanehna. Eueuh deui jalma nu nyumponan kana sarat eta iwal ti Andika. Sebab kitu ieu batu kukula rek diwariskeun ka Andika. Nuhun sateuacana oge. Nanging tiasa kitu kula terang ka Andika. Cik Santana ngawani-wani maneh nembalan. Ari panuhun mah teu lesot neuteup kana eta batu jeung rorongkong tea. Wayahna wae ulah hayang nyaho ka kula. Sabab bisi ngajadikeun ribut keur jalma rea. Teh weh, ayeuna geura ampihan tah batu teh. Dupi hasiatna kana naon? Ieu batu teh bisa dipake ubar. Keur ngubaran naon wae panyakit. Jeung bisa digunakeun keur pakarang. Asal ku Andika dibaledokeun, ieu batu bisa ngabinasa lawan. Tur bisa balik deui kana dengan Andika. Tapi omanya ulah digunakeun keur kasarakahan. Ulah dipake binasa hajama nu teu boga dosa. Andika kudu bisa ngagunakeun. Jeung kudu inget, mun ieu batu digunakeun kana jahat, tang bakal leungit deui. Cik eta sora mere katerangan. Sumohon mangga ku kula ditampi. Mugi-mugi we kula tiasa ngajalankeunana. Cik Santana. Didoakeun. Gerampihan tah batu teh. Leungeun Santana ngarongkong nyokot eta batu. Sanggeus diilikan. Supaya eta batu teh diasupkeun kana pesakna. Kade, ya. Kade. Andika kaolo ku omongan batur. Hati-hati di jalan, waspada di pangumbaraan. Jaga eta batu jeung pusaka ti kolot Andika. Ulah nepi ka karebut ku jalma Durjana. Sawae nu nanyakeun kana ieu batu. Omat Omat, ku Andika ulah dibejakeun beunang ti dieu. Pek ayeuna mah geura ngaso, sare we di dieu. Isukan isuk-isuk. Pek init deui teangan indung Andika. Sabab indung Andika teh hirup keneh. Sakitu ceuk sora gaib teh ngabejaan ka Santana. Ngadenge kitu mah, Santana mani marah mae. Bunga lain dikieuna dibejaan yen indungna henteu paeh. Peuting eta Santana sare di jero guha. Hudang-hudang geus recet manuk di sarada. Koreat hudang terus kaluar. Prak wudu dina pancuran urut peuting tadi. Terus ngajalankeun kewajiban salat subuh. Beres salat, kakara Santana neruskeun deui lalampahanana. Mainna leumpang muruk kalebak. Kira wanci tengah poe, Santana geus datang ka hiji kampung. Kebeneran bekal aya keneh, brak we. Dahar di warung. Beres dahar, beres salat lohor. Kinci deui indit, siga nuuh pisan kacape. Di tengah jalan Santana ngaraneg, gek diuk handapeun tangkal kai nu liuh. Di mana atunya indung aing teh ayana? Ibu, iya abdi bu. Cik Santana ngomong sorangan. Tekarasa. Berbei cipanona ngalemereh masihan pipina. Hate sedih perih lain dikieuna. Tersangka ku nasib diri nepi kasarupa kieu. Breh kumanehna kacipta deui sagala kajadian nu geus kaalaman. Kacipta keneh. Gedena kanyaah inung bapana.
breh kecipta deui waktu bapana aya nu binasa. Waktu kerbito tama jeung para durjana tea. Nya gara-gara na kujang nu disangka kujang pusaka pajajaran. Manehna nepi ka asruk-asrukan. Keluarga hancur, bapak binasa, indung ting di mana. Dirina sorangan oge, sangsara kalunta-lunta. Siat, kujang tadi cabut, purinyai. Cahayana mani murub mubiair. Katempo, tempat nu jauh. Kebeneran. Lebakeun santana teh aya hiji lalaki nu keur leumpang. Barang nempo aya cahaya kitu teh. Manehna ngarandeg. Kulantaran penasaran. Ketayap disampeurkeun. Ti kajauhan oge eta jelema teh geus katempo. Yen tetela. Cahaya teh kaluar tina kujang nu keur diome-ome ku santana. Salingkar. Eta jelema teh nyalingker. Tukangan santana. Ketayap, ketayap ngadeketan. Beki lila, beki deket. Gebeg gue. Ngagebeg. Nempok kujang anu cahayaan. Yah. Kabeneran. Itu pisan tuh kujang nu keur teangan ku aing teh. Da masalah eta kujang teh. Kujang pusaka pajajaran. Moal aya kujang nu bisa ngeluarkeun cahaya rupa kieu. Lian ti kujang pusaka pajajaran. Dasar milik. Teu kudu capek oge. Ieu mah pasti hasil. Kitu ceuk garentes eta jalma. Bari terus we ngeteyep ngadeukeutan. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina. Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Atur nuhun kanca, atur nuhun. Di carita, urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Atur nuhun, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.